Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Maha kumaha kanca dararamang sadayana. Moga wae nya kanca urang salamina aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sehat walafiat. Kalayan ditebihkeun tina sasalad ayeuna nu nuju nerekam. Tetep painten jagi urang tina sagala rupina naon-naon anu memang tos ditetepkeun ku pamarentah. Moga we eta teh salah sawios panginten ngajauhkeun urang tina sasalad. Utamina urang tuleh-weleh ngadoa kanu kanu maha kawasa sangkan ditebihkeun tina hal eta. Kanca dangu sateacan ngalajengkeun aturan ka warga di sabudeureun rekaman di dapur. Warga Desa Mekarahayu ya Brujo Cicukang benten oge di Marga Asi di Rahayu mangga tebihna masih di sabudeureun Kabupaten Bandung aya di Majalaya di Banjaran tuh di Kota Bandung di Buah Batu aya di Cimahi aya seueur alhamdulillah hatur nuhun pisan oge ti Bener Lampung ti Padang gantenan pisan eta ti Jambi ti Jogja pokona kum we kasadayana wargi-wargi moga Saudi Arabia oge nuju mana ranco. aturan mangga atuh kanca urang lajengkeun deui mangga siapkeun heula sagala rupina supados teu kaditu ka dieu urang kawitan kanca jaka santang yasana Bapak S. Sukandar. Sarkam nyebrutkeun beureup na bari dibarengan ku tanaga sapinuhna. Petalakuna teu beda we ti bagong mogok anu kasarempak. Sedengkeun anu sejena oge teu cicingeun. Trut-trut marsat bedog sarta langsung disabetkeun ka Jaka Santang jeung Sidik. Atuh Medi lain deui kagetna mireungeuh gerakan si Sarkam anu kacida cepetna. Kukituna ngagentak maneh nangaragerakeun badana dina pasangan Depok. Tumerapna ka si Sarkam lain deui ngaranyugna lantaran ngadadak inget kana gerakan comot dage anu memang kacida pisan dipikasieuna. Kukituna manehna ngagentak mundur. Orok kaya Medi ngagentak ngajorelat bari nyamberkeun dampal suku katuhuna. Ari ceduh, ari awong wae si Sarkam kokowongan. Toba. Toba. Lantaran kanyut pundangna pisan benang dijejeg. Si Sarkam kontan harita keneh ngoceak leuwih-leuwih tidihakan ku gerakan comot dage. Atuh sarta langsung wenang karah bengkang bari panona ti burial muncelik. Leuheung keneh dicomot, ieu mah dijejeg atuh. Sajabana ti burial muncelik teh sungutna oge ngabudah. Sidik anu harita keur diraponan ku si Odeng jeung si Belo maliuk sakeudeung. Nyeh manehna seuri geus kitu mah dar deui wae nuluykeun patelakna sanajan bener tingkat pangabisana si Odeng jeung si Belo teh jauh aya di sahandapeunana tapi dina deukna ngayakeun panarajang teh es tuning dibarengan ku hate nekat sejak ancur-ancuran rada riuh oge Sidik teh dina nyang haripanana teu beda we tinggal lawan anu edan bedog-bedog ting karolebat matak paur
atuh dina subat sabetna teh geus teu make ijiran sarta itungan deui. Sedengkeun ari tujuan sidik mah saeutik oge teu boga niat rek ngocorkeun getih anu kacida dipahingna pisan. Kituna manehna ngan ukur luluncatan nyingkahan seseket bedog. Sedang bedog manehna mah ari teu perlu berutei mah teu ieuh digunakeun. Dipahat soteh samata-mata pikeun ngajaga diri bisi gerakan bedog-bedog lawana teh teu bisa disingkahan. Waktu bedog si Odeng ngolebat di luhur. Sidik kagentak ngarendeuk dina gerakan monyet ngemil. Sedang bedog da rikat dipake ngahadang. Taang. Bedog si Odeng ngeungeuk. Bareng jeung eta leungeun kenca meta dina gerakan monyet naruk hangasa. Prek. Daun ceuli si Odeng beulah kenca dicamret. Aduh, tobat. Si Odeng ngoceak bari ngagentak ngajaul ka tukang. Hatena mah lain deui ngalenyapna lantaran disangkana daun cilina teh dirumpungan. Eukeur mah nu beulah katuhu geus rumpung waktu ti heula padungdung jeung Jaka Santang. Sabut keur kitu. Hiu. Tukangan sidik ayeuna nyamber. Breh teh seseukeut bedog si Belok geus nyampe. Berengkal. Sidik kagigir bari nyabetkeun bedogna. Raang. Bedog si Belok digagalkeun. Olebat bedog sidik harita ngolebat di luhur siga anu deuk ngahanca sirah. Kontan si Belok ngoceak. Ah, tolong, tolong. Wacan oge dina naon si Belok geus ngajare gedeg mundur. Orok kaya. Sidik nyusul tepus ku jalan ngangserotkeun suku kenca katuhuna patutur-tutur. Olebat bedog kabelah katuhuna ngahancak bedog si Belok. Trang! Kontan bedog si Belok lesot tina panyekalna bareng jeung eta. Hiu! Trot! Beureup sidik ngahancak kana gado. Ampuh walah! Si Belok ngeceak bari sirah nangadang heak ka tukang. Beng! Dipindok ku jejekan dampal suku anu ngahabek kana beuteun. Si Belok ngaheungeu semu nu eungap. Blak wae badana kontan nangkarak bengkang. Si Odeng anu tadi ngejat sarta mireungeuh yen ceulina aya keneh napel teu ngalobakeun deui carita. Iuk bae bedogna ditigaskeun nyerepet deuk ngahanca beuheung sidik. Sidik narik suku katuhuna ka tukang ngagunakeun jalan luar. Ngabarengan gerakan bedogna dikulawitkeun ka handap sarta saterusna disabetkeun ka luhur. Trang. Bedog si Odeng nepi ka bumbul ka luhur lesot dina panyekalna. Si Odeng ngagero bari rikat luncat ka tukang bari leungeuna kekerepengan lantaran ngarasa singsireumeun. Geus kitu mah. Sap bae sidik nyusupkeun bedog kana sarangkana. Jurelat nyusul tepus. Orok kaya si Belok nuker ti tadi ngabebengkang teka nyahoan ngarontok kana suku. Tapi sidik ngagentak ngajaul kaluhur pikeun nyalametkeun suku. Sabot kitu peureup si Odeng ge nyuruntul deuk ngahancak kekemplong. Sidik rikat ngagerakeun leungeun kencana sedeng leungeun katuhuna sakilat newak leungeun si Odeng anu beulah kenca. Juralit sidik balik Bandung cerek. Nincak tanah jadi aya di satu kangen si Odeng. Kilap sidik malik 80 derajat ngabarengan ngadiusna peureup katuhu. Tuh, teu salah deui ngahancak punuk si Odeng. Ah, aduh. Si Odeng ngagerok bari jeung ngarasa nyeri sarta reuwas. Teu beda we jeung anu dibentar gelap. Soronton, badana nyolontot ka hareup nyampeuk kasih Belo anu keur nguniang hudang deuk nangtung. Atuh jeger bae we patubruk. Kubrat. Duanana rebah patumpang tindih. Si Belo anu leuwih ripuh mah lantaran huluna peletuk kana batu sarta harita keneh oge. Kontan ngajendol ti beda we cinog hayam. Cing bener atuh Deng. Nah, babaturan sorangan kalah ka ditubruk atuh. Sidik nyengserikeun. Setan sia, diwajak sia aing. Si Odeng ngagentak ngagurinjal hudang. Bojengkang manehna kagigir sarta paparahna mah deuk terus narajak. Orokaya, saeutik oge teu katiten yen sukuna ngojot kana sarungna si Belok anu udar ambay-ambayan tina beulitan cangkengna. Atuh geus teu kaampeuh deui. Kadapuat bae si Odeng teh ti sungkrut.
kontan tarang nama Junur menang hadiah nog soang. Kusareret makanca tarangna teh bet sigan anu nong-nong atuh. Aduh, nanaonan atuh. Cing tarap ti atuh silaing teh odeng. Cidik nyung seurikeun deui. Peta lakuna teh es kuning mah panasna keur. Kancing siap. Si odeng bari ngadeleg sakeudeung ka si Belo. Jerejek nangtung bari ngusap-ngusap tarangna anu karasanya nyautan. Cidik kalah kangahaha bari ngawaskeun. Tangkurak siap. Kalah nyung seurikeun ka aing. Si odeng nyeureudeg peta lakuna bener-bener geus kalap. Oh, atuh. Cidik krikat ngejat kagigir bari teu eureun seserian sarta sakilat ngeulangkeun dampal sukuna ngagunakeun gerakan tejeh kuda beger. Deuk ngahancak kekemplong. Poguh we. Tumerapna ka si odeng mah meni haripeut naker mireung dampal suku nyantong teh. Atuh teu talangke deui. Karawak we ditewak sarta maksudna mah lawana teh. Deuk terus diasah bakating ku nafsu tea meureun tapi samemehna bisa ngalaksanakeun karepna. Sidik geus ngagrimpal manten sarta dua leungeuna ditunjalkeun kana tanah bareng jeung eta dampal sukuna sabeulah deui sakilat ditejehkeun ka tukang. Teu salah deui atuh ari ceduk ari awowong we si odeng ngawowong bari kapaksa ngaleupaskeun panyekalna. Sedengken sidik ngegentak nangtung sarta malik sagemleng na kasih odeng. Pelah selonggot atuh baraya. Setan siah. Si odeng sakit tarang nak ges nong-nong teh sarta ripuh oge sabrut weh. Narajang deui ngumbar perut na kacurung ku nafsu anu ngagugunu. Kukituna sidik ngan ukur ngegilerken badana kakatuhu semunyerong. Bareng jeng eta. Hiu. Pertak. Gelang si odeng tadi hakan ku gerakan teke monyet. Kaprot. Jeradan. Pipi si odeng nubelah kenca dicabok sarta diteruskan ku gerakan cakar monyet. Nah atuh kanca. Mari goak teh si odeng nga goak. Ah, obat. Obat. Si odeng kokoceakan. Bari maksud nama deuk terus ngejat. Orokaya gerakan suku katuhu sidik geus nyampeuk manten ngagunakeun gerakan tajong sapu jagat. Hanca buah biti si odeng anu beulah kenca. Aduh. Aduh. Ampun. Ampun. Si odeng ngoceak ngabarengan badana anu ngajungkel sarta terus ngaringkuk teu bisa hudang deui bari gegerungan. Pipi karasana panas sarta perih. Atuh suku kencana ngadadak merengkel sarta karasana nyanyautan. Tarang mah geus lain catur keuneun deui ngajendol sagede nog soang. Si Belo anu tadi geus nguniang hudang sarta angkeuhanana mah deuk terus milu ngarepuk deui. Tapi barang mireungeuh si odeng namru bari gegerungan. Manehna oge ana rempeyak teh. Milu namru deui. Jadi kukumaha ieu mah? Jojo rempeyak we namru heg humarurung bari jeung musak-musak beuteung jeung sirahna. Anu ngajendol tapak ngebeletuk kana batu. Sakitu geus jag-jag oge ngadadak ripuh. Meureun dina hatena geus ngarasa sieun. Atuh pok bae sidik teh ngomong. Naon bro? Deuk ngayakeun hojah deui si laing. Sidik oge nepi ka ngakeun. Atuh mireung si Belo anu kalah ka kupuringisan. Si Belo nembalan humarurung bari hatena mah lain deui lalenyapanana sok sieun sidik terus ngarogahala ka manehanana. Tapi da puguh sidik oge boga pikiran atuh geus surti lantaran si Belo kitu peta teh awahing ku sieun numatak terus we diantep. Sedeng si Randu kanca anu harita keur patutunggalan jeung Banda beunang disebutkeun tanding. Memang lamun ditetenan mah tingkat pengabisa si Randi teh aya di sahandapeun Banda. Tapi manehna aya onjoyna dina soal pengalaman.
ngan ari dina tanaga sarta kacepetan mah gerakan manehna jauh tinggalin. Kukitu nak dina hijis kasempetan, harita si Ranu rada kaganggu pikiran nana lantaran mireng si Belok jeng si Odeng geus ngajoprak bari gegerungan. Balangahna si Ranu mangrupakeun hiji kasempetan anu kacidaha dena pikeun banda mah. Waktu manehna ngadiuskeun jurus-jurusna, si Ranu anu sasatna keur malawung geus teu bisa deunyingkahan gempuran anu jadi lawan. Anu antukna, manehna oge ngarandapan nasib anu sarua jeung si Odeng katut si Belok. Si Ranu kudu narima kana kanyataan ngalaman ngajoprak di pakalangan sanggeus careham gado jeung hulu angena beunang dihanca ku banda. Angsrod. Si Ranu kasisi ngajauhan banda anu masih ngabedega bari ngawaskeun. Ningali nu jadi lawan geus teu walakaya mah, banda oge teu aya niat pikeun terus nandasa. Koloyong bae manehna nyampeurkeun ka Jaka Santang jeung Medi anu tadi ukur ngalalajoan anu galungan. Geus kitu mah ketayep Jaka Santang ngadeukeutan ka si Ranu. Gok manehna cingogo bari pok nyarita. Kuring amana naon? Yeuh, kuring teh deuk nanya ka Kang Ranu. Kuring deuk menta katerangan ngeunaan nyilas mana. Naha Kang Ranu bisa mere katerangan? Bisa. Keterangan naon? Si Randu kalah kamalik nanya. Hari nyilas mana bener Kupajaya dibawa ke Sumatera? Nya. Hari Kang Randu ayo nadek terus ke mana? Nyusul Jangkarun anu init ninggalkan Sumatera. Eta kira-kira na sabaraha kekuatan anak? Dimaksud teh. Balad-balad Pajaya Jaka Santang tetelepek. Duka tuh. Sebab kuring teu apal sahasana anak buah Manor Kadri mah. Nu apal teh ngan Ki Wahidi we jeung si Anta nu jadi muridna. Ari eta si Karuna bet ninggalkeun Sumatera. Nah aya maksud anu sejen. Upamana diparentah ku Manor Kadri atawa ku Pajaya. Coba jawab. Saya tos nama Jangkarun teh bendeng jeung si Anta. Kutan? Tina perkara naon? Eta tina perkara nyilas mana? Aku mah gitu diperebutkeun. Jaka Santang ayo nama nanyana bari deg-degan sagala. Sumuhun. Si Randu bari derek-dek we manehna nyaritakeun kajadian anu sabenerna. Terus kumaha? Kumaha naon? Si Randu malik nanya deui. Eta sugan, nah si Anta teh aya karepna ka nyilas mana? Pedah eta manehna geus nulungan. Nya pasti atuh. Pangna mokprok jeung Kang Karun oge tangtu mikah hayang ka nyilas mana. Nya. Terus ayeuna kieu ari Kang Ranu teh deuk kumaha atuh? Nya bari wangsul we. Deuk ngajalankeun deui kajahatan jeung Kang Karun. Duka atuh perkawis eta mah. Mung kumaha opa diajakan ngandalkeun mah. Kahayang meureuk pangsiun. Nya. Ari ceuk kuring mah Kang Ranu. Taya paedah nak ngalakukeun kajahatan teh. Ngarah naon? Moal aya jelema nu hirup na maslahat ku jalan hirup babadog rarampog teh. Yeuh, pikeun neangan pangupa jiwa teh teu kurang pagawean anu halal oge. Asal urangna daek. Deuk ngarit, deuk macul, deuk buburu, loba pagawean mah. Jaka Santang saterusna mapatahan. Tapi ari nu dipapatahanana mah kalah ngeluk tungkul we teu nembalan sakecap oge. Heujung atuh, ari deuk balik mah ngan kahayang kuring mah mending oge eureunan lah
kalakuan kitu teh. Oge lamun jaga Kang Ranu bisa papangih deui jeung kuring. Hek Kang Ranu geus babalik pikir. Tada teuing hate kuring teh ngarasa bungahna. Nya duka atuh. Jang Santang. Mohon bade wangsul wae atuh Akang teh. Nya juk. Ngan sabisa-bisa eta kalakuan anu ngarugikeun ka sasama teh kudu dieureunan. Sanggeus dihencikeun mah teu kaleket. Leos bae si Ranu teh indit. Dihareupeun Jaka Santang. Teu sirikna gedik lantaran hayang nyusul ka si Karun. Ongkoh ngarasa keueung ari leumpang sorangan mah mangkaning di tempat anu sakitu hara-haraeunana. Duh, pantesna teh Heg ngajorag ka Samarang. Banda ngagerentes barang si Ranu geus jauh teh. Ah, piraku sugan. Da eta meureun harita mah pedah aya araheun. Piraku ari ayeuna onaman. Teka catur di jalana kanca. Jaka Santang separa kanca kairing ku mandor suma geus anjog ka imah mandor besar nata. Puguh we. Pikeun mandor besar nata mah lain dikieuna bungahna kasemahan ku Jaka Santang teh. Atuh dina ngabagiakeunana teh es tuning dareh deh naker. Geus teu bisa kagambarkeun ku carita direka-reka ku basa kumaha bungahna panata harita. Atuh sanggeusna Jaka Santang ngedalkeun pamaksudanana mah dereg-deg bae nyaritakeun naon-naon kajadian anu tumiba ka Payahya sarta Lasmana. Oge kajadian patelakna Mandor Suma anu tadi diraponan ku baladna Mandor Kadri. Imeut didongengkeun taya nu kaliwat. Memang bapa jeung Mandor Kadri teh teu pati hade. Manehna teh siga anu hayang ngarebut kadudukan. Tapi henteu arit terus memusuhan mah. Kitu soteh pangrasa bapa. Teuy, ari manehanana mah. Nganu tetela bapa jeung manehna teh teu pati dalit. Upama seuk dibandingkeun hubungan bapa jeung mandor-mandor metik anu sejena. Kitu tah. Banata nerangkeun anu aya patula patalina jeung Mandor Kadri. Namung upami dititenan tina pok-pokanana pajumron tadi, tos jelas manehanana teh ngandung hate awon ka salira. Kitu tah, Pa. Panata teh teu nyebut juragan saperti ka Mandor Besar sejena, lantaran panata mah teu daekeun. Leuwih genah disebut bapa cenah. Jadi pamanggih Mandor Sumamah pajumron teh sakurang-kurangna baturna Mandor Kadri kitu. Panata nanyakeun. Sumuhun Pak, teu lepat pisan. Bisa oge ditarima eta pamanggih teh. Lantaran geus aya bejana ka kuring oge. Yen kabedengna Mandor Kadri teh sok loba anu larsup jalma luar. Oge gerentes nama cenah Mandor Kadri teh hayang jadi mandor besar. Geus nepi oge eta beja teh. Dupin ujantan kawitna kumaha eta teh? Numawi Mandor Kadri mika cecep ka bapa teh. Ari mimitina mah kieu. Manehna teh ngayakeun tempat ngadu di jero kontrak. Nyaku bapa teh dihulag lantaran teu saeutik nimbulkeun kariwuhan. Kulih-kulih kontrak anu tos nampa bayaran teh lain dipake barang beli pikeun anak pamajikan atawa keur kolot-kolotna lamun anu bujangan mah. Tapi kalah ka dipake ngadu. Kitu tah mimitina mah. Ari eta Ci Ujang pamnanyung si ka dieu teh naha geus boga kapastian. Yen udaganana lumpat ka dieu. Saterusna panata nanya perkara Jaka Santang sabaturna. Tadina mah mung kinten-kinten, Pak. Margi di dieu teh aya Rai Nabi Mursiah, nyatana Mandor Kadri.
Itu tah sahur pajenar ka abdi teh. Bari sakantenan we di piwarang nepangan bapa di dieu. Mung tadi di perjalanan mendak katerangan anu pasti. Yen Pajaya teh lumpatna teh leres ka dieu. Mung tempatna disingkurkeun. Kitu tah. Bisa jadi atuh ari kitu mah. Nyaho gue urang paluruh babarengan. Bapak oge hayang nyaho deh. Kumaha maksudna Manor Kadri nu sabenerna? Atuh sajabana ti kitu, geus sawajibna we bapa teh ngabantuan ka hideup. Putra Kang Jenar nya sarua bae jeung anak bapa. Bejaan we ku Manor Suma bawaturan anu sejen. Sarta sabisa-bisa kudu hasil manggihan di mana tempatna buronan. Panata ngareret ka Manor Suma. Sumuhun mangga Pak, permios atuh. Abdi bade ayeuna we yeuh. Manor Suma saterusna pamitan. Ya, kelanan. Ya, pikeun patempatan barudak. Supaya rineh sarta samemena ari bisa mah nya. Lain aya bedeng kosong di ditu. Oh aya Pak, paling ditu caket gudang suruh. Mungnya eta panginten moal betaheun margi nyakitu teh da harariem di cicingan ge. Harariem pisan Pak. Ih, ku alus pikeun nyumput mah supaya ulah kanyahoan teuing kunu sejen. Sanes kitunya. Asal ulah caketing ka bumi Mandor Kadri we Pak, margi bilih gamah karanjeuna. Ih, moal atuh. Jauh tempat Manor Kadri mah lain di blok belah dieu. Tah kitu we nya Manor Suma, beresan we heula bedeng kosongna. Atuh bisi deuk ngagoler heula mah da meureun cape. Tuh di ditu we dipangkeng. Jeung eta perkara anjing mah cangcang we heula. Lantaran di dieu teh loba baturna bisi milu ngaprak ka jauhna. Kan bari hilang mah sina cenetan we didinya tah dina tangka jengjen. Tutuh ditutuh. Ngan moal haraka hayam beureun nya. Da geus ice sigana teh. Panata bari ngareret ka Jaka Santang. Moal Pak. Nya upami kapaksa masuk nyiar ka tempat tebi. Oh nya tuh. Nya pek. Bisi deuk reureuh heula mah. Mandor Suma. Jung atuh bisi kaburu beurang kuring oge deuk ka pabrik heula ieu teh. Panata bari jung nangtung heg babatak heula ngaleungiteun ka cangkeul urut diuk salila-lila. Atuh geus kitu mah leos bae Manor Suma teh indit. Urut panata oge turun ti imah diiteuk hoe bari make duduk ieu goni beureum. Kahanap bolongor teu make alas suku. Terus kagedik mapay jalan satapak anu kenca katuhunana mayak pak kebon teh. Atuh Jaka Santang sabatur-baturna terus we asup ka pangkeng panuduhan panata. Tinggoledag sarta tekung silila oge geus ngaguher bangun nikmat naker. Kawantu geus lumampah sakitu jauhna. Turuk-turuk sajeroning lumampah teh make ngalakonan padungdung dua kali pisan. Sedengkeun di dapur bojona panata jongjon kuprak-keprak nyieun dahareun dibantuan kulajangna. Kanca dangu sadayana. Isukna Jaka Santang sabaturna geus parindah ka bedeng anu nenggang ti sasaha. Teu nanaon malah samemena jauh tinu ngagimbung mah. Nepi ka poe eta mah tacan kabejakeun aya naon-naon. Kungsi kadatangan Mandor Suma mere laporan yen tempat Pajaya teh tacan kapanggih. Ari deuk dipaluruh ka tempat pamaenan sok sieun papanggih jeung Pa Jumron atawa si Komeng katut si Tundun. Anu dijaga teh bisi ngandung kacurigaan anu akhirna matak nyulitkeun kana pamaksudan Jaka Santang. Barang repeuting Mandor Suma geus ngurunyung deui jeung babaturan saurang. Nyatana Ki Jahri tukang metik bawahanana. Nah aja ngabejaan yen di tempat pamaenan loba jalma anyar. Bisi diantarana aya nu deuk dipaluruh ku Jaka Santang.
lamun perlu didatangan, ayeuna keneh deuk dianteur. Ari patempatan pamayanan teh pernahna dibedengna Artasim salah saurang bawahan Manor Kadri. Kantenan we atuh priyogi mah, Pak. Mangga atuh urang paluru. Tapi kinten-kintenna ti paling dieu. Jaga santang jol-jol haripeut we di bejaan teh. Ah, cekap we, Jang. Mung jalanna tarahal margi kedah norobos. Mohon rebos ka kebon teh. Nya teu sabios. Kang Banda sareng Mang Bedi mah teu kedah ngiring. Antosan we atuh lah di dieu nya. Jaka Santang bari ngareret kanu duaan. Teu umum atuh Jaka Santang. Milu ah bisi aya naon keh. Medi hayangeun milu. Ada ieu mah mung bade ngintip pungkul mang. Geraheun. Ari panggih mah piraku deupi antep atuh. Milu ah, milu. Nya bisi aya naon. Akang ge giring lah. Banda nyelengkeung sarua hayang milu. Punten, hari saya nama teu kedah seueur-seueur. Margi biliga mah. Opatan oge cekap lah. Bapak Ki Jahri Jang Santang sareng Sidik. Gampil upami aya priyogi mah tangtos ka dieu di susulan ku Ki Jahri. Mandor Suma ngasongkeun alesan. Ah, kitu geuning Mang Medi. Wayahna we. Oge Kang Banda. Jaka Santang bari ngareret kaduduan. Ya, tenanaun atuh hari kitu mah. Medi akhirna mah ngelehan. Tenanaun cenah teu dibawa oge lantaran nya ari ngabring mah bisi matak gama. Mangga atuh Jang Santang, bilih ka bujeng wengi teuing ieu teh. Moal wawartos seulakap panata. Parantos bae bapak, mung saurna teh sing atos-atos we cenah. Kedah caringcing. Nya sawe atuh ari kitu mah. Mang Medi, Kang Banda, wayah nanya. Hayu dik. Saterusna mah Jaka Santang ngahayukeun ka Sidik. Geus kitu mah jerat jerut tarurun. Datang kaluar kuliwet ka tukangan bedeng terus mapai-mapai kamalir sasat anu brasna ka kebon teh. Jadinya kakara norobos ka jalan satapak. Taneuh nu ditincak teh karasana beus. Semuleueur tapi teuas bubuhan mindeng kaliwatan sapopoe. Geus meunang sababaraha patok kebon teh anu kaliwatan. Kakara jalan teh nurugtug deudeuleun teu ngatog teuing lantaran hadena teh dicaangan ku bulan sapasi. Mun seug direret ka luhur bulan teh siga nunuturkeun. Beak jalan kebon teh gede mapai jalan koral maksudna mah deuk mentas pikeun norobos deui ka kebon teh. Anu aya di peuntaseun bae ditu. Kanca dangu sadayana netek ayeuna mah tincakeun teh lantaran kabireungeuh kebon teh teh semu-semu nanjeur. Tapi kakara oge deuk meuntas. Mandor Suma nu pangharepna ngadadak ngarandeg sarta terus mundur. Atuh nu disatukangeunana oge jadi kabawakeun. Ngelok deui ka kebon teh. Ki Jahri anu pangpandeurina teh hari tak meneh namah tacan nincak jalan koral. Naon pak? Jaka Santang nu aya satukangan Mandor Suma nanyakeun. Aya nu leumpang tuh di belah keca. Keun we antosan heula bilih komplotan Mandor Kadri. Mandor Suma nerangkeun ku ngaharewos. Jingan bisi nya urang icip-icip kukuring. Sidik bari saselandep ka hareup hek nyela ka tukangan Mandor Suma jadi aya hareupeun Jaka Santang. Sidik mah sok saselandep. Jaka Santang bari narik tak-tak Sidik. Bongan sok hawak Santang mah. Sidik bari ngahehe. Wayahna atuh. Tumasa ari jadi adi mah ulah hayang milaan kanu jadi lanceuk. Lanceuk hawak keur naon. Nah embung kitu boga lanceuk kuring. Ari taun teh sok ana karep. Ulah hawak metakna atuh. Agehan ari hayang hanceng ari aya hancengan teh. Lain ieu mah rajin mere kalamerona. Sidik ngahahah bari ngalieu ka tukang. Cepet.
Jumron gening. Sabar urang, Pak. Jaka Santang bari eulegeugan. Teu sirikna dibatek beuheungna. Bakat ku hayang ningali, tapi lapur sabab kahalangan ku Sidik. Duaan. Ngan sahanya anu saurang deui mah. Ah. Kabeneran. Ki Wahidi geuning. Keun Pa Jumron mah urang icip-icip ku kuring. Sidik giak naker. Kupat mangeta ku wawalun supaya ulah kanyahuan. Keun Si Wahidi mah urang kejero teh ku kuring. Jaka Santang bari ku siwal ngaluarkeun wawalun. Rap dipake nyumputkeun beungeut nya kitu deui Sidik. Sarua pada-pada nyumputkeun beungeut. Calik-calik we bapa mahnya. Jaka Santang banerjel ka gigir, sedengkeun Sidik geus ngarendeng jeung Mandor Suma gigireunana beulah katuhu. Memang teu salah. Anu keur lalempang teh nyatana Ki Wahidi jeung Pa Jumron. Memang maksudna oge deuk menggol pisan ka jalan eta. Lantaran jalan torobosan teh heureut. Atuh Pa Jumron teh miheulaan menggol. Ukuh we ari lol ari jedak bae jol-jol disampakeun peureup Mandor Suma. Ah, aduh. Pa Jumron kontan nyeuleuweung. Pangpangna mah tina ku ngarasa reuwas. Teu pupuguh jol-jol aya nu nyayang kana cukang irung. Blak bae manehna ti jengkang. Ari Ki Wahidi lainna gancang nande. Mireungeuh dulur sapaguron ngajengkang teh. Ieu mah kalah kaluncat lantaran sarua pada-pada rareuwas. Atuh Pa Jumron teh teu katulungan, bek bae nang karak bengkang. Lumayan we sirahna ngebeletuk kana batu koral. Ahahaha, untung reuwas Jumron. Sidik ngahahah bari ngagetak luncat ka tengah jalan. Tapi dampal sukuna asana teh bet karoohan. Ayo sirah Pa Jumron teh anu deuk cengkat teh ngadon dijejek. Atuh beletuk deh sirah Pa Jumron teh bantrok jeung batu-batu koral anu memang balatak. Setan siap. Saha siap ha? Ki Wahidi bari langsung nyeureudeuk ka palebah Sidik. Rokaya Jaka Santang sakilat ngabelesat ka hareup. Jebron. Ah, peureupna ngahanca careham Ki Wahidi anu beulah katuhu. Ki Wahidi kontan ngajengkang ka gigir sarta tacan oge naon-naon peureup kenca Jaka Santang geus ngecedak deui. Orek cedak, orek gabut bae atuh Ki Wahidi teh namru. Sabot keur kitu, prejat Pa Jumron hudang, ret ka Sidik. Jerelat manehna luncat bari nyamberkeun peureupna, tapi Sidik rikat ngareundeuk dina gerakan monyet ngemil. Bret. Ceuli Pa Jumron teh dijamrat ku gerakan monyet naruk hangasa. Wuuuuh, setan siap. Pa Jumron goceak bari rikat nyorong atuhu. Ngabarengan nyebrut na peureup kenca semunyela bumi. Deuk ngadagor sirah Sidik anu harita teh posisina masih ngareundeuk. Rokaya, Sidik rikat ngarempotkeun badana ku jalan narik suku katuhuna ka tukang. Des! Leungeun Pa Jumron tadi hancak ku teunggeulan kedet. Jerot. Peureup kenca Sidik nyayang kana palpisan Pa Jumron anu beulah kenca. Oh. Pa Jumron ngagerung bari badana ngajengkang deui ka tukang. Hiu. Peureup katuhu Sidik deuk nyusul tepus. Tapi ngadadak ti palebah kebon enteh peuntaseun jalan anu bakal dipake jajalanan ku Mandor Suma sabaturna. Aya nu ngabelesat sarta langsung nyampeuk ka palebah Sidik. Jebron. Peureup nanghanca sirah. Aduh. Sidik ayeuna mah nu ngagerung sarta teu ngalobakeun di pamolah. Gebut bae manehna namru. Pedaran tah sakalian, Jumron. Anu anyar datang teh marentah. Pa Jumron saeutik oge teu mumpang. Memang kahayangna oge kitu. Sarepet we manehna mesat bedogna sarta hiuk bae diheumbatkeun ka Sidik anu keur ngabebengkang. Nyeblakna hate Jaka Santang geus lain caturkeunan deui. Barang kareret kolebatna bedog Pa Jumron anu katojo cahaya bulan geus moal salah deui bakal ngajekek kana tarang Sidik. Kukituna gentak manehna malik sarta maksudna mah deuk ngajerelat pikeun nyambarkeun peureupna ka Pa Jumron. Rokaya Ki Wahidi anu keur tadi ngagedebut namru ngagentak ngagurinjal hudang sarta langsung ngarontok sukuna Jaka Santang. Krebel beunang ditewak. Geus teu kudu ditarik oge badan Jaka Santang jongoleah bae ka hareup.
lantaran tebeda we tinu direngkas jabak joli papag ku perep kisilah anu anyar datang nyaeta anu tadi mentas numbuk sirah sidik atuh tumrap na kajaka santang jadi katurug katutu badana anu keur ngoleap ka hareup teh ari cepuk dihancas sirahna ngadadak balik deka tukang anu saterusna geblak ngangkarak bengkang kukituna geus bisa kaukur kumaha kahebatanana gempuran eta jalma teh tapi bareng jeung eta mandor suma anu ti tadi tepi pilueun lantaran sasatna teu ka bagian hancengan gentak luncat ka tengah jalan bari langsung nyabetkeun bedogna kana bedog pajumron anu keur nyerepet di tengah hancat tarang sidik tra bedog pajumron anu kari sabek-bekeun teh hasil dihadang hiu crot perpenca mandor suma geus teu bisa disingkahan deui ngagejrot kana carehan pajumron anu tumerapna geus teu kaampeuh deui kebut bae pajumron ngagedebut bari kontan gegerungan nahan ka nyeri jaba sirahna ngabeletuk di kana batu koral anu sareukeut meh bareng jeung ngacoreratna mandor suma tadi Ki Jahri oge babarengan nuturkeun luncat ka tengah jalan ngan bae pikeun manehna mah kalah ka saperti oray anu nyampeurkeun panenggeul lantaran ari celek nincak taneuh ari kebut bae ti beubeut mana horeng disampakeun peureupna ku kisilah anu deuk ngahanca sirah mandor suma ari lol Ki Jahri atuh jedak bae jadi katempuhan buntur mau hahaha unyuk sia petalakku teh ti beda we ti hayang lisung montong nyarumputkeun beungeut sia deuleu ari bener-bener lalaki mah disilah bari ngagak-gak dius bae ngahembatkeun peureupna ka mandor suma sarta sanajan mandor suma rikat nyingcet bari nyabetkeun bedogna keukeuh we kabeurangan an kalawan sakilat naker kisilah teh narik deui leungeuna tapi peureup kencana ngadius dina kacepetan anu luar biasa sarta ngagejrot kana careham mandor suma anu belah katubuh daek teu daek mandor suma teh kapaksa kudu ngagerung bari hatena lain deui ngaranjugna lain pedah narima gempuran anu jadi lawan tapi kadenge pokpokanana mana horeng anu datang teh waktosna seep aduh kanca anyakalnya deh cekap geura sakieu urang rineh heula muga enjing pageto urang tiasa ditepangkeun deui dina acara sami. Hatur nuhun kanca. Ieu lalampahan Jaka Santang urang teundeun dihandeuleum sieum tunda dihanjuang siang paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.